Bismillahirrahmanirrahim. Babut taubati dina ieu bab aek ngajelaskeun masalah taubat. Jadi kudu apal gitu masalah taubatna. Sabab gitu. Pagawean sehari-hari sok migawe dosa, pagawean urang sehari-hari migawe dosa, berarti kudu apa ubarna nyata tobat teh. At-taubatu awalul wasaya. Hari taubat awalul wasaya nyata permulaan wasiat-wasiat ya, wasiat nasihat Allah, wasiat Kangjeng Rasulullah, dan permulaan nyata mah taubat. Wa awalu qaidin jeung perkara nu paling penting dina masalah kaidah agama. I'lam, ketahuilah, annahu ja'a fit taubati ayatun kasiratun. Jadi ayat menjelaskan tobat atau loba pisan. Nah, dina ayat-ayat Quran anu menjelaskan masalah tobat. Wa ahadisu syahiratun, hadis-hadis Kangjeng Rasul masyhur gitu dina masalah ngajelaskeun taubat. Paminal ayati qaulu ta'ala, tina sawareh ayat-ayat Quran anu ngajelaskeun taubatnya seperti pangandika Allah dina Al-Qur'an, wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Kudu tobat anjeun kabeh ka Allah jami'an sakabehanana gitu. Ayyuhal mu'minun eling-eling jama nu beriman. Jadi jama beriman kabehanana gitu kudu tobat. Urang mana bae gitu aya ngaranna nu beriman mah gitu kudu tobat. La'alakum tuflihun, sangkan anjeun kabeh tuflihun menang kabagiaan. Wa qaul ta'ala jeung pangandika Allah Ta'ala dina Quran, innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Jadi sanya Allah mika cinta mika resep ka jama-jama anu sok tobat. Wa yuhibbul mutatahhirin. Jeung Allah mika cinta ka jama-jama anu susuci nya boh nyucikeun dohir badanku berupa wudu merendah adus atau nyucikeun batin nya takut tobat teh. Wa minal ahaditsi qaulu alaihi salam, jeung tina sawareh hadis anu menjelaskeun masalah tobat nyata dawan Kangjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, tubu ilallahi, kudu tobat anjeun kabeh ilallahi ka Allah. Fa ini atubu ilaihi kulla yaumin mi'ata maratin. Mangkasnya kaula di Kangjeng Rasul, kaula sok tobat ka Allah gitu. Dina setiap poe teh nya sudah poe alpa maratin gitu. Teu kurang gitu di 100 balik. Tah tiap hari bari eta Kangjeng Rasul tara migawe dosa tapi tiap harina sok tobat sebanyak 100 kali gitu. Kemudian urang meureun gitu anu kubolokot dosa gitu nya kudu meureun 1 juta kali mah leuwih boa gitu tobatna. Wa qauluhu alaihi salam, jeung pangandika Kangjeng Rasul salam, putiha babut taubati hatta tatlu asyamsu min maghribiha. Jadi dibukakeun lawang tobat
Jadi mawaka ditutupkeun laju laku mawaka ditutupkeun lawan tobat masih terbuka gitu. Hatta tatlu asyamsu mim maghribiha. Masih terbuka lawan tobat mawaka dikunci mawaka ditutup sehingga nyampai gitu matahari terbenam matahari terbit di barat gitu. Jadi ai masih keneh matahari terbit di wetan mah gitu lawan tobat masih keneh terbuka terkecuali mun matahari geus terbitna di kulon kakara eta ditutup lawan tobat. Wa qaulu alaihi salam ajeng pangandika Kangjeng Rasulullah sallallahu mantaba qabla ayyu gargira qabilahullahu sasaja matobat ka Allah qabla ayyu gargira samemeh roh nyampe genggerong gitu qabilahullah masih keneh diterima tobatna gitu ari roh can nyampe genggerong mah gitu masih keneh diterima ku Allah. Dan lamun roh geus nyampe genggerong tobat mah diterima sabab teu kaci gitu soalna lamun roh geus nyampe genggerong eta geus ditinggalikeun tobat pangbalikan bohi mah pangbaikan ke surga apa kana neraka tah jadi mau diterima gitu lamun dina waktu sakarat roh geus nyampe genggerong tobat mah kumaha ge cek bebasana tobat bari non ceri getih gitu mau diterima ari roh dina waktu sakarat geus nyampe genggerong mah. Wa qauluhu alaihi salam jeung pangandika Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atta ibu minadanbi kaman ladan balah. Ari jamanu tobat tina dosa kaman ladan balah eta secara jama anu teu boga dosa lamun tobatna tobat nasuh. Tobatna lamun tobat asli nyata tobat nasuh ulah tobat imitasi. Nya tobat imitasi mah nya made urang we nan tobat sambal teh ya bahasana gitu. Ayeuna tobat engke baradetikna bara menit kemudian nglakukeun deui dosa gitu mah. Lamun tobatna tobat nasuh jadi kaman ladan balahu nan bersih tina dosa saja mah anu eueuh dosaan. Lamun tobatna tobat nasuh. Wal mustaghbiru minadanbi wa huwa mukimun alaihi kal mustahzi'i bi rabbih. Ari jamanu menta pangampura jelema istighbar menta pangampura jelema tobat kitu minadanbi tina dosa wa huwa mukimun alaihi bari eta jelema teh gitu masih keneh ngeureuyeuh kana dosa gitu. Tobat-tobat dosa-dosa ya masih dikeureuyeun kal mustahzi'i bi rabbih eta teu beda sacara jama anu ngaluconkeun ka pangeranna gitu. Tah sawajeun jama anu ngaluconkeun ka pangeran lamun tobatna tobat migawe di dosa tobat migawe dosa nya sarua anu ngaluconkeun. Tah ain cacakan nu tobat masih ngeleuyeun migawe dosa secara zaman nu ngaluconkeun nya komoda ieu mah anu tobat mah kitu ngeureuyeuh wehan tembam blas kitu. Cacakan nu tobat bari ngeureuyeuh dosa ge geus sacara zaman nu ngaluconkeun komoda ieu mah kata mah mimbabi aula leuwih puhara nu kitu. Wa qauluhu alaihi salam jeung pangandika Kangjeng Rasulullah alaihi salam idza tabal abdu ansallahul hafadah dunubahu. Jadi di mana-mana tobat si jama ansallahul hafadota dunubahu. Maka Allah ngajadikeun poho gitu ka malaikat hafadah gitu anu nyatet-nyatetkeun amal urang gitu ama halus goreng lah jadi dunu bau karena merek non ngajadikeun poho ka malaikat hafadah karena dosa-dosa anu geus dilakukeun ku zaman tobat gitu. Jadi
lamun tobat nasuh jadi mah kudu dicatatkeun tah si dosa nu geus dipigawe teh lamun ditobatan ku tobat nasuh. Waqala alaihi salam jeung patosna dawuh Kangjeng Rasulullah sallallahu an-nadimu yantadiru minallahir rahmata aja manu menyesali tina dosa nya terus tobat tasmehanana yantadiru minallahir rahmata eta nungguan menanti ti Allah kana rahmat gitu. Namun jama tobat menyesali karena dosa gitu. Nah eta jama ngadago-dago ti Allah karena rahmat. Ada orang pigawe dosa tara tobat hayang menangkeun rahmat nya kumaha gitu. Kumaha dapat gitu. Wal mu'jibu yantadirul makta. Ari jelema anu bertepuk dada bangga dengan dosa bung tobat dosa teu ngarasa dosa gitu yang tadi makta eta zaman kitu nu bertepuk dada bangga dengan dosa eta mah gitu zaman kitu mah jadi ngadago-dago bebendu Allah gitu. Waqala alaihi salam jeung pantosna dawuh Kangjeng Rasulullah sallam ya ayyuhan nasu tubu ilallahi qabla an tamutu aling-aling jelema tubu kudu tobat anjeun kabeh ilallahi ka Allah qabla an tamutu samemeh anjeun maot gitu. Jadi orang masih kena kesempatan masih diberi hirup jadi orang kudu buburu gitu migawe tobat sabab maot mah main apa ting isuk ting pagi atau ting iraha gitu matakan kudu buburu tobat memeh maot sabab geus maot mah teu kaci. Wa badiru bil a'mali sholihati jeung kudu lekas buburu lekas migawe ama-ama soleh qabla antas tagilu memeh anjeun sibuk gitu lamun salse tah kudu geura gitu migawe ama-ama soleh gitu qabla antas tagilu memeh anjeun sibuk gitu dina waktu luang jadi jeung kesempatan gitu. Waqala alaihi salam jeung pantos ngadawuh Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allahu afrahu bi taubati abdihil mu'mini ari Allah eta leuwih bungah gitu ku tobat hambana anu beriman gitu min rajulin nazala fi ardin muhlikatin leuwih bungah tibatan jama anu singgah anu rereb di hiji tempat ma'ahu rohilatuhu tetap sarta jama teh gitu rohilatuhu tutumpakanana kendaraan jadi jama singgah di hiji tempat mawa kendaraan alaiha tu'amuhu dina eta kendaraan gitu aya kadaharan cetak jama jeung minuman wa doa sahu nyatus eta jama teh tah disinggah di tempat teh meureun naro sirahna menggoler ngagoler panama terus sare gitu lah istirahat tah kitu sare pas teh kodo tah pas waktu lilir wakod dahabat leungit tah tutumpakan eta si eta jama teh gitu lamun kontak teh mah leungit kitu teh pas lilir eueuh tinggal mah patola baha nyatus di teangan tah si eta kontak tutumpakan teh
hatta idashtadda alaihil haru wal atsyu. Teangan teu kapanggih saega banget gitu, panas gitu. Panas kapoe terik matahari jeung banget haus gitu. Geus itu geus teu kapanggih tah nyampe geus putus harapan gitu. Nyakola dina hate teh pokis eta jama teh arji'u ila makanil ladzi kuntu fi ayeuna mah geus baik deui da teu kapanggih capek nu aya gitu. Baik deui balik mentas eta jama teh ka tempat tadi anu rerep dia istirahat teh mending balik kana panamu terus wang sarewe nama hatta amutat nyampe maut gitu. Masa kengku putus harapan teu kapanggih mending saya nyampe paeh gitu aja. Pokna teh dina hatena nya fawadoa ra'sahu nya terus goledang naro gitu. Kana sirahna goledang naro sirahna ala saidi kana leungeun gitu. Nya isana non sarena jadi leungeun dijieun bantal gitu. Tah sare kegoler. Pas tekodo tah pas lilir paidan rohilatuhu indahu tah pas lilir aya gigireun tah si eta nu tadi leungit teh si onta teh atas kendaraan teh gitu. Alaiha zaduhu tadi eta kendaraan teh nya aya gitu bekalna makanan teh wasyarabuhu inumanana gitu nu asalna geus putus harapan gitu teu kapanggih aya pas lieur ujug aya gigireun tah mah pasti otomatis si eta jalma teh pasti bunga gitu. Tah Allahu asyadu farhan bi taubatil abdi. Tah Allah mah gitu leuwih bunga tibatan zaman nu model bieu teh gitu leuwih banget bunga gitu ku tobatna si hambana gitu. Aku tobat si hamba gitu leuwih bunga tibatan eta zaman nu leungit kendaraan teh pas putus harapan di tangan kaitu-kaitu kapanggih yang aya pas kejujug aya gigireun tah pasti bunga gitu. Tah Allah mah leuwih bunga gitu ku tobatna si hamba gitu. Lamun urang bener-bener tobat. Syurutut taubati allati la tasihu illa biha. Jadi masalah tobat gitu ya syarat-syaratna gitu. Sangkan tobatna jadi tobat nasuh. Syurutut taubati allati la tasihu illa biha. Ada syarat-syarat tobat allati la tasihu illa biha anu teu sah gitu tobatna illa biha terkecuali ku eta syarat-syarat. Lamun teu lima syarat-syaratna berarti sah tobatna. Jadi menang pangampura Allah. Wahia nya syarat-syarat tobat teh an-nadamu nyata ngarasa menyesali gitu ala mahasala minhu min iktirafid dan bi ngarasa menyesali tina dosa-dosa nu geus dipigawe gitu. Wal azmu jeung berencana jeung niat gitu ala yang udah limislihi kana moal ngabaikan di eta dosa ya. Wal iqla'u minad dan bi jeung ngeureunnan tina eta dosa. Eta tina sawareh syarat-syarat taubat gitu. Nyatanya sakuma dina hadis Kangjeng Rasul an-nadamu taubatu. Jadi menyesali karena dosa anu geus pigawe atau batu eta termasuk tobat namun menyesali. Ya, kadang-kadang kana urang mah dina eta mah menyesali lamun acan ngerasa dibui gitu. Kadang-kadang geus dibui ge kadang-kadang mah menyesali. Lamun berhubungan langsung jeung hakullah jeung hak Allah. Mun aya kesalahan dosa anu berhubungan jeung hak adami mah emang rada sulit dina ngalaksanakeun tobatna oge gitu.
Qala ngadaw kanjeng Rasulullah man kana li akhihi indahu madlamatun sasajama gitu kanu jaya dulur seagamana boga padoliman gitu boga padoliman bisa orang kungsi gitu ngadolim batur piordin atau malihnya dina banda batur gitu atau dina harta bisa gitu orang kungsi mau barang batur bisa. Nah jadi memeh tobat ka Allah teh jadi kudu tobat heula urang ka anu bersangkutan gitu nya carana gitu tobat ka anu bersangkutan gitu pal yastah lillahu mangka jadi kudu minta halal minta ridho gitu kajama nu geus kungsi didolim ku urang gitu. Nah jadi kudu minta ridho aina gitu dalam dunya gitu qabla an yakuna dinarun wala dirhamun memeh engke menghadapi di poe kiamat anu eta di poe kiamat teh moal aya duit gitu moal aya harta itu ieu moal gitu. Nah jadi lamun ke di poe kiamat nah gitu hayang urang bisa boga padoliman jeung hak adami jeung sesama jelema gitu hayang maot lamun can ka tobatan teh mah gitu can aya pembebasan ti zaman bersangkutan. Nah pain kana lahu amalun tak kejaga di poe kiamat gitu mangka lamun gitu urang lamun boga amal gitu misal yukhadu minhu biqadri madlamatihi tah ama urang teh gitu bakal diambil gitu dipakai mayar gitu kajama anu fungsi didolim ku urang gitu jadi dibayar teh mah aku duit mah nya ku amal urang ku amal alus urang mudah-mudahan amal soleh berentah dicokotin amal soleh urang teh didikeun kajama gitu anu fungsi ku urang didolim ke waktu da dunya lamun can aya pembebasan ke waktu memeh maut gitu. Nah, lamun urang boga amal soleh nya kumaha lamun urang bisa teu boga amal soleh cara ngabebaskeunana wa ila talamun urang teu boga amal soleh teh mah gitu ukhida min sayati sohibihi tah bakal diambil tina amal goreng nasi jama anu fungsi didolim ku urang tah pahumila alaihi terus kurang dipikul tah amal buruk batur teh gitu urang maker mah nang mikul amal goreng urang ditambah ku amal goreng batur dipuateun ka urang buwe tambah ripuh gitu. Jadi kudu ti ayeuna gitu lamun urang boga padoliman boga kesalahan jeung jelema gitu kudu minta ridho minta halal jeung nu bersangkutan tah memeh ke ditawur dibayar di poe kiamat ripuh dibayar di poe jujur gitu ngaku sieun tambah ambak gitu tas eta jelema teh gitu tah kumaha carana gitu tah eta mah carana gitu nya urang gitu memohon ke Allah gitu sangkan gitu minta diridokeun gitu bari kudu benar-benar gitu urang memohon ke Allah nah gitu ulah saukur ulah saukur minta gitu jadi kudu benar-benar gitu ya kan kadang-kadang gitu salangan tenyaho orang teh pelakuna bisa urang ngaku jadi tambah hambak tah lamun misal gitu eta mah jadi hubungan non masalah bakal tambah panjang tambah rumit tamun gitu eta mah nya urang langsung ka Allah memohon kepada Allah mohon ingat gitu ya mun bisa mah kitunya eta we langsung minta ridho ka nu bersangkutan. Rawa ma'ruf
Karhi radhiyallahu anhu bi isnadihi ngariwayatkeun Imam Ma'ruf Karhi radhiyallahu anhu bi isnadihi nya kawan sanadna gitu Anas bin Malik tampi ti Imam Anas bin Malik Ibnu Umar jeung tampi ti Imam Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu anna rajulan saja lalaki atan nabiyya sallallahu nya dongkap eta hiji laki itu ka Kanjeng Nabi sallallahu faqalahu nya terus naros eta laki ka Kanjeng Nabi eta laki ya Rasulullah dallani ala amalin yudakhilunil jannata Gusti Kanjeng Rasulullah itu muga Gusti gitu tiasa maparin petunjuk kang jisim abdi muga nunjukkeun Gusti ka jisim abdi ala amalin kana hiji amal gitu yudakhilunil jannata anu eta amal teh bisa ngajadikeun sabab asub bisa ngajadikeun sabab masuk kaula gitu ka surga gitu nya amal naon gitu qala yang ngawalar Kanjeng Rasul la tagdob jadi ulah ambak anjeun gitu jadi ulah ambak anjeun jadi lamun lamun aya ambak teh mah gitu jadi kudu ditahan gitu ya pasti da aya ambak mah sifat manusiawi gitu di Kanjeng Rasul ge aya sifat ambak mah cuman Kanjeng Rasul mah gitu tiasa mengkangna gitu kola nya terus naros deui tah eta laki pa ilam atik dalika kumaha Gusti lamun abdi misalkeun teu bisa nahan ka eta kambak teh gitu teu bisa nahan ka ambak kumaha aya sugan aya gitu amalan sejen gitu ada hari urang aya abdi mah kitu nya sifatna jamaahan babari ambak gitu misal kitu lamun teu bisa nahan ka ambak kumaha gitu sugan aya amalan sejen gitu antiasa ngajadikeun kaula masuk ka surga gitu kola yang ngawalar Kanjeng Rasul aya gitu pastagfirillaha aja wazala kulla yaumin ba'da suatu asli sab'ina marrah Kanjeng Rasul lamun anjeun teu bisa nahan ka ambak nya gaca ngambak lah nan teu bisa ngendalikeun aya gitu cara amalan gitu nu bisa ngajadikeun sama masuk ka surga nyata carana pastagfirillah anja wazala nya anjeun maca istighfar ka Allah gitu kulla yaumin dina tiap poe gitu ba'da suatil asri sanggeus suat asar gitu sab'ina marotin ukur 70 balik jadi rutin tiap hari itu ba'da suat asar maca istighfar 70 balik misalkan kumaha ieu mah urang ngambung 70 balik gitu arek 5.000 nya teu naon da ibadah ieu gitu minimal gitu 70 balik pada suat asar nya leuwih loba leuwih halus lamun geus bisa gitu eta maca istighfar gitu tidungan 70 balik sabada suat asar Kanjeng Rasul kaeta silala kita yugfar laka dunuba sab'ina aman mangka anjeun bakal dihampura dosa-dosa gitu salila 70 tahun nya isana dosa-dosa 70 tahunnya dosa-dosa leutik gitu mah dosa gede mah beda deui gitu
aku mah misalkan cek-cetake ka Rasul lamun gitu enak biar gitu nan diampura dosa 70 tahun lah misalkan amun umur kaulan teu nyampe 70 tahun kumaha eta gitu tah pa ilam yati alaya dunu pa ilam yati alaya dunu sabina aman mangka lamun tenepi gitu kakaula gitu dosa gitu 70 tahun tah misal ada umur lagi ukur nyampe 40 misal gitu kola yang awal kang Rasul yugpar yugpar li ummika mangka bakal dihampura gitu dosa indung anjeun gitu lamun bisa umur anjeun teu nyampai 70 tahun gitu dah bakalan dihampura dosa indung anjeun cek Rasul kola nyanos deui eta lalaki teh pain mata umi kumaha lamun indung abdi geus daya geus maot gitu kola ngawal kang Rasul yubal li aqribika